Si Iem sanari ngoyaki cen aya sora-sora na acan. Di kamar wae budak teh. Iem. Iem. Hei. Naon sih, Ma? Ah. Udang sanarian si sare wae. Awak lala leuleus, Ma. Ah. Tuh, aya nu dirasa si teh. Isuk-isuk tadi geus ongkek-ongkekan sarareueul cigana mah emah meureun, Ma. Nya eta can sarapan lain. Oh, hayang kejo goreng mah make cikur ah. Oh, cikurna kejo na mah aya. Mulih atuh ka warung kabi ati, Ma. Embung ah. Terus ieu beuteung teh asa kararenceng. Terus ieu cangkeng kumaha cangkeng? Cangkeng teh bobo kok asa panas, Ma. Iya. Kunaon? Aing bae lagi keur ngandeugeun sia kitu teh hidang. Oh, mama. Ngomong teh ah ke pojokeun mah hoo we ah, pira kuting uing reuneuh ah. Bisa wae. Iya. Aduh, geuning mah odah nyaheun nya. Ciri-cirina anu nyiram anu keur keureuneuh. Oh, heuh nyira mehna ge pernah ngajurukeun aing kitu meun baheula nya keur nyiram teh. Duh, kumaha sih mun sampe mah odah nyaheun. Can siap. Ari sieum kos nureuneuh geuning budak teh nya. Isuk-isuk awak teu geunaheun cenah. Aing baheula kitu dan keur ngandeg si Iem. Cangkeng karasa, beuteung kos nu bekah. Awak teu geunaheun. Teh emang ciri-ciri nu ngandeg mah kitu. Asa teu mungkin sih. Da geus lilan teu sare jeung si Ahmadna oge. Kumaha wae lamun emang beneran eta si Iem. Nasib ya, mudah-mudahan teureuneuh ya. Sia teh ah. Teboga duit sih teboga duit aing. Tapi menihina banget aing liwat ditempokon, aing liwat ditempokon. Eta teh gara-gara haji buta ijo, sebel aing ikut campur urusan aing. Oh, kita nama awas si Ahmad aing ke keluar duit. Nah, si Abela, ini pinter ngomong teh. Nah, gara-gara Bu Haji, aing nate orang jadi cemoohan. Ditepokon, tadi liwat ge meniti handap, nepi kaluhur, hayo. Kasian deh lu. Gara-gara Bu Haji, ya Bu Haji teh ngarana haji. Ulah sok ikut campur ay, urusan. Ay, soal kos itu si Ahmad nage geus katewak. Ya, oh, eta ulah Bu Haji. Kan, ya, aing mare kuruskeun si Iis, saya nama nu jadi duit. Oh, si Iis gelo. Ya, gelo. Batur ada ke luar negeri, oi. Ke luar negeri, buset. Ya, Allah. Ya, usaha gimana nama, mau mantak batahan. Iya, di situ, menang 3 bulan, ya balik, ah. Ya, tanda urun. Bu Haji mah. Sok ngehampas rejeki batur. Bu Haji mah mementingkan, wae. Si Ahmad ikut campur, karena si Sep mangkat, ya pasti ulah dikekang ku Bu Haji. Nyalain ulah komo ku aing dihayu-hayu ke aing sugan ka bagian komisi. Tuh, gitu Bu Haji mah ngarana piduiteun wae urang ge nyaho Bu Haji teh aina teh sakongkol kamari jeung Intel teh ya hayang nyaho hayang dibere duit urang ge nyaho. Ih, dong boboroy bere duit anu bumbu ka aing kaluar duit gede. Yo Bu Haji geus ulah ikut campur wae nah, geus kali tuh ah. Ya sia nyaho gablek dulur ko situ dilindungi. Mun dilaporkeun deui sia ge beunang deui ku polisi. Ya Bu Haji ge beunang deui da ngalaporkeun urang teh salah. Itu salah kumaha orang geus dumuk kalindungi eta tukang copet. Jadi anu sok judi online ka nyahoan Bu Haji we meureunan Intel teh ayeuna mah amit-amit Haji-haji kos kitu. Kita ngomong-ngomong si Isna ka mana nya usahanya? Aing kepo da. Aing kapieulaan beung hareut wae ku si Is aing nempo ah yang nyaho. Mama. Tante. Mama serius, rek mangkat. Ya serius, teteh. Mama rek mangkat. Doakeun we mama ya, didi tu sing sukses. Teteh sing kudu bisa jaga dirinya, ayeuna mah geus gede. Kumaha sih, teh? Sing sabar we, nya.
masih mama gitu tega ke anak tuh sebenarnya mah ayah manin tuh balik-balik pengiriman iya nah lamun mama di lembur wae teteh sekolah masih keren bekililah beki butuh modal teh jeung teteh sekolah teteh sing pinter sekolah nanya teh nya kayak mama teh pikiran teh henteu naonnya henteu sia-sia mama mangkat jauh ke luar negeri teh mencari kue atuh teh mun aya naon mah ka Bu Haji we nya Bu Haji mah jelema bageur da mama sititipkeun teteh ka Bu Haji bising teu teu naonnya teu ludeung di imah di Bu Haji nya ngitu nya ah aku namanya nya siap is. Mas Bu Haji insya Allah. Ya ulah ciri kue bisa. Doakan mama sing berhasil. Sing kapanggi usana. Kena pisah yang naon-naon ya babari aboga duit tanya. Ya Bu Haji. Ya yang beli motor. Hayang HP apel sabelah teh ya ge kabeli ka luar negeri mah. Ya aku beurit mah eta mah nya Bu Haji. Mahal tuh nih HP eta teh anu apa biak sabulat teh teh geuning is. Mahal Bu Haji mah kabeuli urang. Aing anu butuh teh is geus kolot ieu ah. Bu Haji urang nitip anak urangnya. Heeh, hayu tong sieun rek nuturkeun nya hayu da urang wabaturna di imah ge. Nya neng nya nuturkeun Bu Haji we nya. Kawe deui Bu Haji puntangan urang mah. Heeh, hayu teu nanaon hayu. Da wabaturna urang, mending we baturna mah. Sedih eta sabenerna mah Bu Haji karek ditinggalkeun jauh ku urang anak urang. Heeh, nya kumaha atuh ah. Namudan teh bisa milu. Oh milu cenah bangsana rek jalan-jalan mama ka ditu teh. Arek usaha neng rek neangan duit. Engke teteh geus gede gantian teteh. Anya mudah-mudahan ku mama ge berhasil. Loh nya apisan mama teh teteh mana kikian teh ka teteh teh. Ayo atuh hayu. Ayo sing bager ya neng nya. Ke sore ka Bu Haji rek anterkeun mama heula nya. Ulah ulin jauhnya. Agak segede, beti ngaya nunyuri. Doi, ah. Bager nyatanya. Ayo. Tete kudu bisa, tete kudu kuat. Paling gitu gak ya Bu Haji iya. Ayo nama kudu kuat. Doakan WA mama sing lancar rezekina. Bu Haji. Naon, Nis? Urang bisa moal sih ninggalkeun budak urang, Bu. Ye, pentingna urangna semangat hayang berhasil bisa kege. Bu Haji komo bakali-kali ninggalkeun si Asep. Ye, budak mah is mun urang geus boga gaji dikiriman merelek wae. Muli sapeda alus, muli motor alus, muli HP alus.
Kayaknya kacombo budak ke isku duit mah. Ya sih Bu Haji, tapi masalahnya mana can pernah jauh pisan yang indung. Baik, ayah orang iya, orang tuh budak letik, hitung-hitung orang mulung budak deh iwe. Bu Haji pokoknya orang nitip banget nitip. Siap. Ayo semangat. Ayo. Betul gini ya. Lempangan wae tadi kos nugelo. Ayo tukang ketupat sih, asah yang ada har ketupat. Aduh. Yang naon deui nya? Hayang rujak asem. Ngana meureun nya? Rujak asem. Pais remis. Ngana mere pais remis bae angin kijing. Iya, ku naon beuteung na. Naon amane bela? Yam, cager. Nya cager lah. Atau katempona cager henteu. Kenapa tadi yang ngangen remis? Ayo, oh, sok duit sok jualan ya. Awal liwat ah. Meli kali tuh ngahalkan. Lamun liwat tara dagang. Bung ah, para ranas kadinya na oge. Lempeng sih caking mana ya? Nah, iya kan bajuna baju le. Yo, ngomong-ngomong mana guys nempo dulu mana? Ini kan kakak polsek. Yo, iya, lamun hayangnya hama eta teh ulah Bu Haji ya. Ah, ulah mana? Kumane disumputkan, nyalahkan ka Bu Haji. Kunaon si Aina nyalahkan ka aing? Angge nyaho. Nyaho-nyaho. Kunaon sih hayang dikawin ku si Ahmad? Sugante jelema bener, padahal mah jelema burung. Nya jelema bener teh gelo ieu dulu ka aing mah peda we Bu Haji so tau. Mun kudu ditewak pamanehna tah. Boga salaki henteu naon sawah lega imah gede. Nah, sugan Bu Haji bogohon ka si Ahmad. Ya sigana mah bogohon da ka memet we cenah kudempakna. Temen bisa banget amit-amit. Ya. Ya, mau dah kumah cager. Mau dah cager tadi kerja sapu wae. Ah, kurang ditinggalkan ya kadi. Orang yang neangan angin. Ah, menisara reul wae ku naon. Mau nggak isuk teh. Juga sih yang ngandeg. Ngandeg naon, ah. Ya, canggeng siagi asa beka lempeng. Biraku, bela. Di tespek can sih. Tespek teh naon sih. Ya, anu ceki diasupkan. Eta anu letih. Tenyara raho, ah. Eta mah tenyara raho. Emang orang rendo. Mana mah bisa banget sih. Akhirnya jagam naho orang rendo. Ah, nyaga negara ku dulu kain. Iya, paling gisya ku jin. Jin tomang. Gusti, amit-amit. Paralun, ah. Siapa mah bisa wae, mitnah wae. Ah, bisa wae. Dan dulu kain. Gede ngak kita kawin tilu tahun si aben teken. Eta wewe na. Nah, itu bener nyalakun wae kain. Ku kairana. Sama lah ku dulu kain. Tekawin jeng siama. Muhammad tak ketewak pola. Ku nandur siapa dong anaing. Nudu buka dulu sia nu lenjer mah. Ayo nage ditewak panku polisi. Sungut tak cawang banget. Sia tanu lenjer mata. Aku nyalakun ke Bu Haji. Nasib na goreng. Jadi we dulu kain kaba bawa nasib na ko sia. Najis dah. Sebel banget. Teing. Geslila pisan kakarak deui ulin ka dieu. Kumaha kalabar nanya orang dieu. Meni rasaan teh meni kangen teh. Si Iem kumaha nya kabarna nya? Eta batur urang pasea jeung si Iem. Maodah masih araya henteu nya. Bu Haji, si Bella. Ayeuna mah asaan teh meni kuat beda banget. Ayu? Bubu! Ayu! Bubu! Ih, cantik Bu. Banget. Bubu kok ada di sini, Bu? Iya, di sini sekarang, Bubu. Ya ampun, makin modis wae Bubu mane. Ayu oge ah, mane gelis. Sini. Aduh, branded semuanya, Bu. Kiwe, apa adanya. Aku sekarang mah balangsak. Aku mau sih. Suami aku yang bule itu meninggal. Ya Allah, aku naon metong, nak. Overdosis naon. Perempuan, jangan-jangan. Siluman bibir merah. Aku teh salah ngasih obat, Bu. Aduh. Malah obat diabet, 5 sikinya modar. Aduh, ya Allah, karunya banget, eta bule metong. Bubu, ayeuna Bubu makin suksesnya. Biasa wae, Ayu. Bubu, tapi Bubu ulah bebeja ke orang dia, ya, bawa saya teh balangsak deui. Kita harus diam-diam. Bubu, apal henteu si Iem. Si Iem, apal. Nah, si Iem teh musuh urang. Eta teh, ipi kasebeuleun banget ya, eta teh sabenerna. Ayeuna kumaha si kabar manehna? Ih, ayeuna teh kabarna teh, eta nya bercerai. Kawin deui. Salakina teh, tukang eta ngutil budak. Ngutil budak teh naon? Ih, penculikan.
penculikan. Berarti geus kawin barakali tamanena teh genep kali. 7 kali. 7 kali. Are kawin we ngadeluk si ieu mah nya. Heeh, kos kitu we kawin kawin eta kuan kawin wae pokona mah. Bu, aku teh nya dipulangkeun ti Amerika teh ka dieu. Kunaon sih dibalikeun? Pugu balangsak. Ya Allah, karunya banget. Jadi itu pura naon wae jadina. Nya pura ngurus salaki urang anu bule. Tapi nya ayeuna mah salaki urang nu bule nya modar. Ya tuh dage rupa-rupa wae batur hayang ngeteh kalau ka dibere obat 5 siki. Ya, nya pohon teh, Bubu. Ya. Bubu are ka mana ayeuna? Are ka ditu yeuh. Are keliling. Heeh. Ayo urang ngalenong ah. Ka ditu yeuh. Tapi Bubu lamun amprok jeung saha-saha di lembur ieu ulah pajarkeun saya balangsaknya. Henteu moal sarua kos arurang kieu. Heeh. Hayu Bu. Cus. Sebel banget dah si Bella mah kitu malulu. Nyaho dulurna anu jahat. Angger we. Tuh ngaku. Ari ayeuna we ditanyakeun ngambek. Amit-amit ah. Ayu. Ayu mana aya deui ka lembur ieu? Geus aman lembur ieu datang deui ka dieu. Teu meunang kitu atuh ieum. Geuningan Eis kenal Kak Ayu. Ya kenal lah, kan di lawan nagari kita bersama. Jadi pembantunya. Hanya kendai pembantu ge tidak merugikanmu. Jelema-jelema sukses anu ti luar negeri, geus kabeli imah, kabeli mobil. Iya, emang maneh babara kali ka luar negeri nya tara sukses. Bener. Maneh mah itu mah masa lalu. Kabar maneh kumaha ieu? Urang kamari kawin. Terus lalakuna eueuh di penjara. Mane mah sampai irah-irah ge pasti gagal wae iya. Makanya jangan kayak gitu. Udah Ayu. Ya emang kenyataan ya. Si Iem kos kitu wae Ayu. Makin balangsak meureun Ayu. Ya balangsak lah lalaki eueuh di penjara. Yuk. Jangan-jangan eta. Amin. Eis, amane maaf. Ya hamil kan ada suaminya, Bubu. Kan suamina eta. Di Panjerong. Panjerong teh naon? Tuh sok ngagosip dah. Sanu hamil ada emang urang mah gendut dahar wae tadi ge tas dahar. Di panjara. Kan, di panjara. Kan kamari ku eus di ajaran eta pake taspek. Urang mah teu hamil. Ya, yo kamari kan geus ku eus di ajaran pake taspek. Jangan-jangan hamil muda. Enggak lah, kehamilan siapa yang dini. Hamil ah. Kehamilan dini Ayu. Jangan-jangan si Eis. Si Bubu. Di lembur mah Eis. Ya di lembur Eis. Oge di ditu mah Bubu. Oh eta teh. Urang oge Angel ieum di ditu mah. Oh meneh teh sasuai kabeh geuning. Ngaranna meneh beda. Ya lain baheula mah ieu teh si Eis teh ngaranna mah Asih. Geuningan bisa Eis bisa Bubu kitu. Ayo di luar negeri mah kudu action atuh arangge. Oh, eta teh. Ya kudu Bubu, dipanggilna Bubu, Bubu cantik. Busti. Mane ge pasti gitu iya. Oh, nya urang mah di ditu baheula nya ka di Saudi ngaranna teh Siska. Siska Amelia. Siska Amelia. RT kali. Ya Allah, ka ditu arek ulin hoja. Siska kali. Ini pintar banget. Tapi emas nama lobaknya nih dah geus babara tahun di lembur ge. Oh ya, iya ya, kita mah ya tetap action. TKW sukses walaupun, berartinya. Ya iya dong, makanya kamu harus mengikuti kayak kita. Ya geus urang ka ditu haranya. Urang keur barare teh di imah lah. Sarare eul wae di imah teh kunaon mah. Oh, jangan-jangan. Jangan-jangan naon. Eueuh pan. Kan eta. Hamidun. Hamidun, hamidun. Sembarangan wae. Saha nu nyolokna? Itu. Apa? Kehamilan dini. Aku mah udah tua, masa kehamilan dini? Udah ya, panas, udah panas. Enggak penting ngobrol sama si Ian. Ya ampun, so cantik banget. Dari dulu enggak pernah berubah. Gimana mau berubahnya? Katanya pajak hitam kali ah berubah. Ayo bu. Ayah weh, jelema kos gitunya. Ayo mah goreng oke, kestilu 15 kali. 15 kali kawin, 7 kali kawin. Namun anu daikun, mamaren ayah nanti 8 kalinya. Dipikir-pikir anu laku juga nya. Udah nah ya Bu Haji. Ya itu Naruto pantauan nasinya. Tutup ada si Iem onam teraya di imah mana. Oh, pugu ge. Coba yuk orang ketok ya. Ayo.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak. Moda. Moda, ayo di mah tuh. Mak. Oh, mana sih? Mak. Mak. Eh, gening ayah. Susti, sampingnya ke mana ya, Tais? Halo, manigali sama orang tuh ke samping. Tumben geningan ke arah lima. Tadi lah, Mak. Ayo naon, Is. Diuk kula mana diuk? Mak, rek pamitan. Rek ke mana? Rek usaha mana yang ngambil lah, ke luar negeri. Susti. Mana ludeng? Mana ludeng? Ya insya Allah ludeng tuh, Mak. Anak mana rek jengsaha? Jadi mah sorangan. Bejakeun. Mah udah ge siap ngurus nak gitu. Heeh, mata di emak di urang, ke besing embung di urang di emak gitu. Loba jelema balalageun. Insyaallah maneh balik sukses. Didoakeun. Amin, amin. Didoakeun ku emaknya. Heeh, mah karunya dia teh mah. Didoakeun ku emak. Di lembur wae ge karunya lalakina kitu. Ulah loba pikiran. Heeh, mah moal. Fokus ka tujuan maneh, Is. Milu nggak, iya nyak, nggak didik si napisah nyamanya. Iya, kuma dididik insya Allah bebarangan jeng Bu Haji. Tong sion, Is, tong sion, tong melang. Nggak bisa didik kenen, Mak. Can hidang, pati hidang teing. Kurang tekir, kuma sih, Mak. Orang bingung. Pancak emak ya tiba heula, mendingan mangkat, Is. Mendingan mangkat, ngandalkan salaki maneh mana? Sampai ke ayeuna. Kapikirna ayeuna keur kamari si napisa diculik teh, Mak. Ya, kumaha orang sorangan doang. Nyaho. Enggak saya nama teh buru geura sungkem. Nyamanya ampura orang bising aya salah nyamanya. Ulah boga hate bengkok nih, Mak, satuna. Iya. Ka mun bengkok orang lempengkeun teh, Is. Ya lain. Orang sok eta wae ka mah oda nyeun kesel wae. Iya, jalan Bu Haji meureun Bu Haji. Oh, Mak, daripada ka Batur ah. Heeh, yang satunya sing salamat sampai tujuan sing lancar. Emonyong, ya. Emonyong. Ngomong-ngomong. Heeh, hayu atuh nyeuma. Kosan mah, Mak. Boro-boro ngongkos. Isi ama iso kitu. Heureuy mah heureuy heureuy. Engke di urang ke aya tenang we. Anu pentingnya. Heeh, hayu. Hayu nyamanya. Hayu Bu Haji. Jakeun kasih iem nyama istri deui. Sing sukses sing sararehat. Mudah-mudahan urang balik ka dieu mah panjang umur kene. Amin. Ya Allah. Alam rok deui nya Is ya. Amin. Amin. Hayu nya mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah budak teh aya kahayang kitu. Didoakeun Iis ku masing sukses. Ah. Peujeuhan sieun. Babara kali mangkat ka luar negeri oge tara sukses. Maneh-maneh atuh Is, didoakeun ku masing sukses, balik teh ka beuli mobil, ka jeun imah. Ulah kos si ieum. Dah hirup mah nya lamun teu ka luar negeri mah balangsak terus. Mantak jaman ayeuna mah kudu ka luar nagari. Hayang loba duit mah, hayang dipandang ku tatangga mah kudu loba duit. Anu ngora ge ayeuna mah loba, nu ngora ge kakara ka luar sakola, mangkat ka luar nagari. Dah hayang sukses tea. Didoakeun ku Uma Iis ah. Oh Is, kes datang mobilnya Is. Iya Bu Haji. Ulah loba pikirnya. Kes salah deh Bu Haji. Tadi nges kontekan nges. Tuh. Tong loba pikirnya. Bu Haji, omatnya mau HP sinapisa. Bu Haji. Berhasil. Ya. Naon ya? Wis merek ka mana? Merek mangkat ya, muka luar negeri ya. Duh. Sing menangkeun majikan dan pagernya kalangan kurang nyeri hati banget dari ke luar negeri teh. Oh ya ampun. Ya ka negara mana sih? Eta ka Abu Dhabi cenah ya. Ka Abu Dhabi. Lain ka Taiwan, ka Singapura. Taiwan hese sia teh alila. Tere banget prosesna. Di calling pisah tiba baturan urang ya. Ya, ari ka arah mah babari. Heeh. Hayu hayu. Ada di jalan ya. Nyaho lah ka mana-mana. Geus tugas di urang eta mah. Bajinya. Nuhun pisan. Sing berkah salamat majikanna sing bager. Amin. Baju orang jadi setia jadi ngin urang baola keur ka Bahrain. Ada di jalanannya. Hati-hati nya Isnya.
Ya Allah, Iis. Ya Allah, Iis menitegannya ninggalkan anak. Oh, nah, nyaku masih nyema atau bararoga. Nyaku Bu Haji. Ya nyahon atau piraku, itu. Ya bah sarariun akhirnya. Si, iya, Bu Haji akhirnya kan di Saudi mah pakai pisah sarikat. Eh, nyaku masih, ah. Oh, sing menangkan di rungan nubal. Oh, amin, amin. Ya Bu Haji, awang ini nyeri hati banget. Ari geningan sih mau kos nu nyiramnya budak teh. Baheula aing akeur ngeureuneuhkeun si Iem. Eh kumaha? Keur ngandeg. Mane mah kitu marulu nya. Nasib mane teh geus goreng Iem. Ulah kawin wae geura Iem sampai ira-ira ge mane moal. Ulah ngomong kitu pamali ah. Ya emang bener kenyataan nya. Iem. Kenapa? Kok Iem gitu wae sih? Ah, si Bubu mah. Si Bubu mah biasa sok nyanyang. Ayo. Action. Ya di lembur, guys, ge. Di ditu mah bubu, urang ge di ditu mah angel. Oh, menitah sesuai.